Bismillahirrahmanirrahim. Al-Majlisu Khamisa Asyara, pengajian ke-15. Pibayani Fadilati Salami, ieu bab bari martelakeun keutamaanana salam, uluk salam nyata assalamualaikum. Dawan Allah Ta'ala dina Al-Qur'an surah An-Nisa, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza hayyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Innallaha kana 'ala kulli syai'in hasiba. Al-makna wallahu a'lam. Wa idza hayyitum bi tahiyyah, di mana aya nu mere penghormatan ka maneh bi tahiyyatin dengan penghormatan, fa hayyu bi ahsani minha. Pek balas deui eta penghormatanana. Jalma Islam anu mere penghormatan ka urang tempek balas deui penghormatanana bi ahsani minha, dengan lebih baik, dengan penghormatan yang lebih baik. Au rudduha, atawa balas samisalna gitu. Ajumur ala annahu fis salam, anu dimaksud ayat ieu penghormatan di ditu naonnya eta ala annahu fis salam, anu dimaksud ayat ieu teh nyaeta maksudna uluk salam. Assalamu alaikum. Wa yadullu ala wujubil jawab imma bi asani minhu wa huwa ayazida alaihi wa rahmatullah. Dan nanti maksudna kumaha? Maksudna wa yadullu ala wujubil jawab, wajib bagi orang anu ngadang jalma uluk salam ke orang, ala wujubil jawab, nyaeta nu ngajawab bahwa eta maku abi ahsani minhu kunu leuwih alus. Maksudna kumaha? Wahwa ayazida alaihi warahmatullah, ditambahan ku warahmatullah. Baturma assalamualaikum, kurang dijawab waalaikumsalam warahmatullah. Eta lebih bagus. Tapi setidaknya lamun teu kitu oge aurduha, pek jawab di eta salamna nyaeta kusamisalna. Lamun batur assalamualaikum, nya jawab waalaikumsalam. Jadi seimbang ya, batur assalamualaikum, urang waalaikumsalam. Tapi lebih baiknya tadi tambahan waalaikumsalam warahmatullah. Fa inna qolahul muslim zada wa barakatuhu wa hiya an nihaya. Cek Imam Muslim lamun ngajawab nepikeun ka wa barakatuhu, eta teh an nihaya, eta teh panganggeusan finalna nepikeun ka wa barakatuh. Ya assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah, cek urang cek nu uluk salam teh cek urang jawab waalaikumsalam warahmatullah leuwihan wabarakatuh. Itu carana. Wa imma bi radi mislihi, ada kalanya rek dijawabna ku misilna deui waalaikumsalam warahmatullah gitu. Wa qala ana rojulan, ruwiya dicarioskeun ana rojulan qala Rasulullah sallallahu taala wasallam assalamu alayka. Faqala wa alayka salam. Hiji lalaki dicarioskeun ai hiji lalaki jaman Rasul aina anjeunna uluk salam ka Kanjeng Nabi assalamu alayka ya Rasulullah, diwalar ku Kanjeng Nabi wa alayka salam. Lajeunna mun alayka maka sorangan, lamun kum maka lobaan. Assalamualaika ya Rasulullah, dijawab di Rasul wa alaika salam wa rahmatullah, dileuwihan ku Kanjeng Nabi. Wa qala akhurun, jol deui sahabat nu sejen datang deui assalamualaika wa rahmatullah. Pakola mangka dijawab deui wa alaika salam wa rahmatullah wa barakatuh, dileuwihan ku Kanjeng Nabi. Tadi assalamualaikum warahmatullah, ai nama dijawabkeun di waalaikum waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Jadi teu aya modelkeun salam dileuwihan leuwih ti wabarakatuh, sok aya geuning nu lebay nya. Assalamualaikum waalaiki waalaikum waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh. Lebay. Jadi teu bilagah gitu teh. Jadi nembongkeun hayang pinter, tapi tubuhku nepuguna mah nembongkeun kabodohan sorangan. Gitu teh nya. Aya dina leuwih parah mah nya, ustad geuning assalamualaikum
ya manit taba'al huda ala dinil haq yudhiruhu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Nah, aturan lagi yang gak sakit tuh. Padahal ya tete jawaban salam ala dinil haq yudhiruhu ala waalaikumsalam nah ala manit taba'al huda ya tete jawabannya asal uluk salam lamun teama dilontarkan ke jalma alamun teama ayah kapiran bidinya nah. Misalkan di nariungan iya ay orang kapir saurang kan uluk salam ke orang kapir mati menang matakan assalamualaikum nah maka eta assalamualaikum ya manit taba'al huda ala dinil haq. Maksudnya nan maksudnya orang uluk salam teh khusus ka jalma Islam unggul ima ustad gigituan assalamualaikum ya manita ba'al huda ala dinil haq geus bari jeung dileuwihan yo dihirohu ala dinil kulli walau karihal musyrikun ana naona jadi kemarin hayang katingali gaya meureun eta si ustad teh nu puguna mah cik mane mo kan kawanana musyrik ah berarti meureun salah kitu berarti aya nu musyrikan meureun sasaluran like ya mau disebutkan ustaz dama. Bakola akhiru salam. Bakola wa alaika bakola rojulun naks. Jawa ayat dia tu datang di nusajen. Cenanya sahabat ukatilu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komplit iya. Uluk salam nak kanjeng nabi teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakola waalaika papa waalaika dijawab berarti singkat kanjeng nabi waalaika tadi mah panjang uluk salamna assalamualaika warahmatullahi wabarakatuh dijawab kanjeng nabi waalaik begitu bakola arrojulu nakostani faina ma qala Allah taala wa cekang sahabat protes beren kunaon gusti make dikurangan pancenah dina ayat nage naon pahayu biasani minha auruduha pek jawab eta penghormatan teh nu jadi muslim teh dengan penghormatan anu lebih auruduha atau setidaknya dibalesna ku samisalna kunaon gusti kelakang ngurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dijawab teh singkat waalaik. Cekanjing Nabi teh kitu. Kunaon dikurangan ya Rasulullah faqala alaihi salatu wasalam cekanjing Nabi innaka lam tatruk li padlan sebab maneh teu ninggalkeun ka urang leuwihna. Cekanjing Nabi teh kitu beakeun mun cek cara ieu cekanjing Nabi teh di babad kabeh gitu. Kunaon cenah gusti make ngurangan sabab maneh cenah teu ninggalkeun leuwihna acan jang kuring parodatu alaika misluhu mata kami ngaya jawabna alaika nya alaika teh maksudna mah anjeun oge kitu maksudna sarua jadi imbang gitu jadi imbang jadi manehanana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kan jeung nabi oge ngajawabna sarua seperti kitu. Maksudnya mah kadinya wa alaika anjeun oge kitu. Model kitu. Modelkeun urang ngaminan makmum ngaminan imam sarua jeung maca doana kitu. Jadi makmum geus teu kudu pipiluan nurutan ngadoa. Geus ngaminan eta ge sarua jeung ngadoa, sarua jeung macana Allahumma dina piman hadai amin sarua makmum oge sarua jeung maca Allahumma dina piman hadai eta kitu model kitu deui nya. Singkat lah. Inna Allah ala wa Yesus salam masyru'un dari uluk salam eta teh disyariatkeun nya disyariatkeun maka orang kudu ngamalkeunana pala yuradu fi khudat bati tapi aya aturanana oge di antaranana ieu pala yurodo fil khutbati tong ngajawab bagi nu keur khutbah misalkan keur khutbah Jumat
aya misalkan jamaah datang assalamualaikum. Enggak sih, ulah mah teruskeun. Tong sakaleng aja waalaikumsalam. Kudu teruskeun khutbah mah. Jeung deun mana? Wa fi qiraatil Qur'ani jeung bagi jalma anu maca Qur'an. Ya, wajib bagi jalma anu maca Qur'an tadi yeukeun tadi sanan tadi syariatkeun teu dianjurkeun ngajawab. Wa fil hamami jeung bagi jelema anu di jero jamban, di jero WC. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, keur modal geuningan. Nah, wa inda qodo ilhajati jeung dina nalika keur nyaeta tadi qodo ilhajat keur miceun. Ulah ulah ngajawab maksudna ulah ngajawab teh dalam artian bukan haram tapi makruh. Jadi teu dianjurkeun ngajawab salam bagi jelema anu khutbah atawa na jelema anu maca Qur'an. Atawana deui bagi jelema anu di jero WC jeung nu meceun urang teh lagi salat zuhur di imah aya sema assalamualaikum kumaha tah nyantap we tarikeun atuh eta urang bacaan urang ulah dijawab batal tarikeunnya bacaan urang jang batal di bismillah Lamun dina di WC oge kan di WC misalkan ari nu ngetrok ngadehem we urang aham kitu kan makruh keur miceun urang nyarios teh makruh. Tah ieu teh berlaku oge bagina mana di mana di pangajian oge berlaku misalkan keur pangaosan kieu urang kaburangan datang assalamualaikum geus tong assalamualaikum liuk. Adab-adaban nu bener mah kitu. Atawa kare mulai dikir, sholawatan geus dimulai, urang geus mulai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Datang we assalamualaikum. Eta teh henteu adab kitu teh nya. Heeh kitu kunaon ngan makruh wae eta teh jeung ngaganggu batur. Geus mah diuk langsung maca keur aya pangajian, keur dina majlis zikir atawa batur keur wiridan. Nya batur keur wiridan kana ditong di ieu lah nya. Lah langsung we diuk adab-adaban nu bener nama seperti kitu tadi antawisna deui adab-adaban di masjid tong sok ngajak salaman kan keur wiridan anu keur wiridan ada ajak salaman bisi teu ridoeun manehanna mun teu ridoeun urang moal meunang pahala sasalaman ya lamun dina hate aya prasangka ieu jelema teh keur wiridan keur nyepeng tasbih atawa keur maca Qur'an. Oh, keur maca Qur'an cek prasangka hate lamun diajak sasalaman ieu kaganggu mending entong. Atuh meureunan iraha salamnya salaman mah engke we atuh beres Jumatan. Beres Jumatan salaman mah nya. Jadi ulah ieu ulah ya naon bedana modelkeun urang anu mantak diulahkeunana aya koropak di masjid teh naon atuh sabenerna mah ngaganggu karena kahusuhan batur. Sabenerna mah eta lain ku masalah sodako sodako na teuing di jero masjid tapi ku masalah ngaganggu na ka batur. Kan bapak datang. Ya kadang-kadang abdi we ge karasa ambek teh keur shalawatan. Keur maca shalawat kitu nya. Pak aya nu nepak. Otomatis buyar ieu tasbih teh wipurageun gitu tah. Bieu teh hitungan teh sabaraha. Tah eta mending pilihan wae nya. Pilihan wae kira-kira jelema ridoeun. Diajak sasalaman yang sasalaman kira-kira henteu entong. Kira-kira keur nuntun mah budak teu ompong. Entong, antep. Kecuali lamun rek Jumatan atawa mun rek khutbah. Entong tong diundangkeun. Kecuali lamun tema rek khutbah kan wajib ngadengikeun nya atawa na rek salat. Aku ne bae tradisi bisi ieu nya. Keur nuntun mah keur ngimpi. Keur ngimpi. Eta diantawisna nya sasalaman kitu teh lamun teh mah urang sasalaman aya prasangka dina hate ieu jelema muaridun nya urang keur maca yasin yasin wal qur'an ilakin nya salaman ieu heula buka ieu teh mana pan kaganggu eta teh geus antep entong diajak sasalaman nya eta sami wae juga salam di majlis zikir atawa di majlis ilmu geus mulai pengajianana geus mulai zikirna geus urang ulah salam langsung we diuk sila lamun ieu rumah kumaha hah rumah ngamantakan kudu menta hampura oge pas
Ya kita kan penting, pengumuman penting, sedangkan tara kumpul jelema teh kecuali dina Jumatan. Yang mantan kudu sasadu heula, meureunna main tahampura heula biasa gitu. Saku masuk di ieukeun ku DKM oge. Mungkin hapuntenna bilih teh main nu kaganggu. Kitu. An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu diriwayatkeun ti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala Assalamu ismun min asma'illahi fa'absyuhu bainakum. Ari salam, ari assalam teh ismun nama min asma'illahi dan diantara nama-nama Allah. Assalamu al muhaiminul gendingnya assalamu al muhaiminul azizul jabbar mutakabbir. Nyata diantara jenengan Allah di anu 88 asma khusus teh aya ngaran aya nama namina assalam. Dan salam teh dat anu loba nyalametkeunana. Kusabab ieu teh diantawisna kas kalebetkeun kana asma-asma Allah assalam teh mangka fa'absyuhu bainakum. Mangka pek nya pek tebarkeun kumaraneh kabeh salam. Wa bi riwayatin dina riwayat nusanis ida salamal muslim ala muslim farudda alaihi sallat alaihil malaika sab'ina marrah fa illam yarud alaihi rudda alaihi man hum ma'ahu summa yal'anunahu sab'ina marrah. Diriwayatkan di hadis Muslim di mana uluk salam sanes hadis Muslimnya bisa ya ieu karekam lain panghapuskeun lain hadis Muslim. Wa bi riwayatin dina hiji riwayat disebutkeun ida salamal muslim di mana aya uluk salam jalmi Islam alal muslim ka orang Islam deui parudda alaihi salat alaihil malaikata bari jeung dijawab ku orang Islam teh uluk salamna teh maka salat alaihil malaika sab'ina marrah maka malaikat bakal bersolawat bakal uluk bakal bersolawat kaita jalma alaihi sab'ina marrah kan ngajawabna 70 kali dipeteun dengan mentakan cek sabagian ngajawab salam lebih gede ganjarana daripada nu uluk salam nah sababna sabab ngajawab salama dibalesna ku malaikat 70 kali lipat. Tapi cek sabagian ulama nu uluk salam lebih gede daripada nu ngajawabnya dibalik bi teh. Maka bakal dimangmacakeun salam sama para malaikat 70 kali lipat kanu uluk salamna maksudna lain kan ngajawabna kanu uluk salamna. Mantakan uluk salam leuwih gede pahalana daripada daripada ngajawabna. Tapi cek sebagian deui ngajawabna leuwih gede pahalana daripada uluk salamna. Alesanana nu tadi nu kahiji, alesan nu kahiji uluk salam leuwih gede pahalana daripada ngajawab salam sabab dibalesna nyaeta tadi ku malaikat 70 kali lipatkeun. Tapi cek ulama nu kadua ngajawab leuwih gede ka pahalana daripada uluk salam nana sababna ari ngajawab mah hukumna wajib. Ari uluk salam mah hukumna sunat, ari ngajawab mah wajib. Ari wajib leuwih gede tangtu pahalana daripada sunat. Mana nu benernya duana lagi bener. Amalkeun duanana ku urang uluk salamna, ngajawab salamna. Di mana fa ilam yarud alaihi rudda alaihi manhum sumalian anuna sab'ina marrah. Di mana henteu ngajawab jelema diuluk salaman ku urang mangka dipangbaleuskeun teh ku malaikat. Rudda alaihi manhum ma'ahu mangka malaikat nu marangan manehanna nu ngajawab teh. Jadi ulah sedih, ulah galau lamun téh mah salam urang teu dijawab. Masih justru nanti salam urang teh dijawab nu ku malaikat lain ku jelema. Kudu leuwih bunga nya. Ngan karunya oge kan teu ngajawabna dorak ka gede. Summa yal anu nahu sabina maroh. Tapi bakal dilaknat eta jelema nu teu ngajawab salam ku malaikat 70 kali laknatan. Wa kana Abu Muslim Al-Haulani rahimahullah jeung kaayaan Imam Muslim Al-Haulani rahimahullah yamuru ala qaumin anjeunna ngaliwat kana hiji kaum fala yusallimu alaihim teu uluk salam. Syekh Imam Abu Muslim Al-Haulani teu uluk salam ngaliwat ka hiji kaum teu uluk salam wa yaqulu la yamnauni minas salam
ayah nu naros ka anjeunna. Imam kunaon cenah anjeun teu uluk salam ka eta kaum alaihim. Cek anjeunna dijawab illa inni ahsyi ahsya alla yaruddu ala ala alla yaruddu alayya. Padahal anu umul malaikah kuring teu ngajawab teu uluk salam. Kuring teu uluk salam ka eta kaum aya alesanana. Naon atuh alesanana? Sieun bisi teu dijawab. Sieun bisi teu dijawab. Lamun teu dijawab, maka bakal dilaknat eta kaum ku para malaikat 70 kali. Tah ieu jadi syariat ka urang di mana teh mah aya dina hate prasangka isalam urang teh moal dijawab. Misalkan cek prasangka ah geus entong. Ngadorakakeun batur karunya. Ya, karunya khususnya meureunan ka nu rek ditagih hutang mah geuning kan sok ambek nya. Numpang di dapur. Assalamualaikum. Cicing we teh dijawab. Lam, jawab teh lam. Ditapu dah. Mun mending kana ulah punten we naon ge sampurasun. Ulah ya teh lamun aya prasangka dina hate bahwa ijelema teh tara ngajawab salam urang. Geus we mending cicing lah ulah diuluk salaman. Khawatir kahijina manehna doraka gede kaduana nya dilaknat ku para malaikat. Ongkoh kitu. Dina kitab Bahrul Ulum wa dzakara fi Bustanul Arifin wallahu a'lam.